Lur bisi erek ngabaso, tah aya baso sawargi di dieu yeuh, meungpeung keur aya di samenan acara samenan yeuh. Samenan DTA diniyah. Bojong Sari pokona mah. Tah budak ge naralamru ngantri lin maneh. Oh. Ngantri tuh tingali. Ah, siap. Tuh. Ah, loba pokona mah selain ti baso oge ieu teh di dieu teh tuh. Oh, aing ngasaan pokona mah Mang. Basona ge rupa-rupa. Aya baso mercon. Oh. Tah ieu teh baso sawargi teh Amang Apok. Eueuh di tukang baso pokona mah. Anu ngeunah. Heeh. Bisi penasaran ini ke Bojong Sari. Tuh, pelangkana ge jol deui wae. Lecer eta. Tah geus aya deui ya. Martabak Legend ningali ye, Martabak Legend ye. Anjir tingali itu. Alhamdulillah Mang. Icalan kumaha icalan? Alhamdulillah. Aya wae. Can antri nu meulina can antri. Kamararana atuh nu meuli teh. Gara bareulian atuh lur tingali itu Martabak Legend tuh. Mang Jenal teh. Tah masih keneh aya sesa biasana mah tara kieu. Tara aya dina meja. Tuh. Tuh. Eta arek rasa naon eta? Kacang coklat. Kacang coklat. Oh. Oh. Kacang hijau, topping brokoli. Aing hayang euy, Mang. Aing hayang. Kan hayang nu haneut keneh. Ieu kacangnya. Kacang hijau lin. Hah? Kacang hijau. Ari ieu naon ieu? Ketan. Ieu mah ketan, ieu ketan. Kacang. Ieu mah naon ieu? Coklat tah. Keju. Hayang ieu tah Mang, ketan. Hayang ketan aing. Siap. Hiji. Hiji we tuh meuli martabak. Oh, pinang, pinang, pinang. Ah. Waji, laku can Waji? Ah, can ngaladangan? Astagfirullahaladzim. Sing ngalaku atuh Bu Haji. Heeh. Ukarenya tuh, tuh, tuh pinang, pinang, ajang deungeun sangu, omo jeung peuteuy. Ah. Ya si Bunda. Wah. Iya, pejuang rupiah si Bunda tinggal ngagereng sing wae icalan teh. Geus laku, Bun. Heeh. Bari sakieu deui cenah. Alhamdulillah. Tuh acara samenana mah. Engke ka jorona mah engke engke aing rek ngadang lah baso ke. Ya. Cis atuh ka dieu aing. Rek kamararana atuh rek kamarana jarajan lah jarajan. Jarajan. Jarajan, jarajan. Heeh, sok atuh ka dinya. Bareulian tuh pinang naonan tuh naon tuh. Oh, bisi taun teh haus-haus aya tah martabak. Hah? Wah, era-era eueuh. Oh, ieu tah budak aing nerewelang. Ieu budak nerewelang ka aing wajar teh ngonten hayo cenah ngonten. Gas, ngabaso, gas. Anak aing ngamek, gas. Ngabaso, gas. Cucu merek ngabaso mah. Hah? Duit. Duit, duit dewe embung celi-celina. Hah? Najis. Jangan rek ngabaso mah. Gas ngadaang lah baso kan ngadaang baso. Lapar aing, lapar. Udah diburasa. Ya burasna ieu sagede babogaan si Ucut. Leutik eta mah. Ah, ngadar buras dia. Habis. Pokokna mah baso di burasan. Insya Allah bakal wareg lamun aya mah sanguan ku aing. Kalem cuy, aing gajihan ku aing traktir. Kayu kalem loro ah. Iraha ya, aing acan gajihan lagi. Kasih kurang 10 dolar. Ah, nah, itu ditutupan, kieu. Emang. Eden. Selem. Selem mama. Selem. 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 Ren, ren, eta teh. Ayah telepon mana ih? Pantai kotaan lain. Entah, lah. Oh, kabel kok. Mang, yuk kemari. Ayo. Cepetan cicit. Mana? Bapakna? Ya Allah ya Robi, orang bayarnya. Mang, kemari nu wing lin. Oh ya, sembarangan. Sabaraha eta? Mau habis sabaraha? Paket aing nganyuk. Oh, nya. Yo, bisa. Baraha Mang 30? Hah? 36. Nah, kemarin 27 lin. Ya itu salah, nu hiji 26 kurang gitu nu hiji 5.000. Sugan teh korupsi. Di itu teh nu hiji unggul 2 nu hiji 6.000, nu hiji 5.000. Nah, jadi 26. Paket teh aing mah nganyuk pokona banget. Geulis, ka dia nggak baso heula. Tapi dituna teh lain dituna we. Jadi itu ada tuh. 100 sabaraha? 18. Ampun aya. Ada godo urangan. Nah, ya, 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 cik orang ngebayar. Sat. Jangan bisa, Rek. Rek masuk. Wah. Oh, ngonten ya aing dah. Sok konten. Wah. Apa kata-kata Wah hari aing, ini? wah aing diajak ngonten kumaha teh. Guru kan kata-kata hari ini. Nah, ini. Dari bieu mana naon ngalagu naon bieu? Eh, lain lain lagu atuh. Mana tuh? Kelawatan. Lewat naon? Bisa teu? Bisa atuh. Lancar teu? Lancar. Sing sok salawat ya. Bung Aera. Cara usaha. Era we. Cara mah kanyut na tarang kehed ulah Lanjut. Eh, Abang ge ontol de. Geus beak sabaraha duit? Ki maneh? 30. Edan. Heeh, Bang, mana beak sabaraha Bang maneh? Ini ge. Mana geus beak sabaraha Bang? Heeh, heeh, duit duit beak beak sabaraha? Ibu. Anak si kole geus beak 30.000. Mah yang bakso teu? Bung. Abung. Mana Bang yang bakso teu? Itu HP mama besok ya. Bang, HP mama, Bang. Ya kok ada orang campurkan ya. Hah? Campurkan. Ya au kan salib. Ya. Emang Nani. Ini Nani. Ada. Yang pakai. Gang gang gang. Oi, ya. Aku kan ya. Hah? Ayo. Gimana nggak bakso tuh, Jum? Nggak bakso tuh? Tara. Oh, sok. Lapar emang kagak nih ku bulan dua. Biasanya nganter anak aing ke Mana? Mana bidan? Ari mana teh sanu orokan teh budak si Iki lain. Lain. Satu ini mitoha. Mitoha. Mitoha mana sih teh? Hir jeung jing. Piraku sih teh. Nah, piraku sih teh. Nah, irauk nara ieu keur hamil teh. Heeh. Anu lalaki. Ah, pilih. Mang hampura nya. Nonton bebe. Laheun ieu mendaekeun itu na coba nu itu masa sok amuk-amukan make Jupiter aja nya non. Mang lamun engke di mah kasih ieu we tah pangdalangankeun gitu. Bawa. Lamun eueuh dikasih ieu tatalangan Heeh. gitu. Tegal, da Masuk di tuna. Hewan tah. Heeh. Lamun lamun itu amak-amakan hiji di mah. Da tuna we duit teh kali nyampur. Heeh. Jadi ja, Tong sieun back debt. Heeh. Aja aja. Kelip. Awas. Jadi lah. Karena jarinya teh Aya, tuh pasti da cara menang. Saran gua rumah. Bantuan. Bang Cilok. Oh, ka tukang paket aja di dia di Samen aya yang ibu-ibuna oge tuh. Malayar paket teh di Samen. Jang pangmeserkeun es kitu Bapak Jung. Mangga. Aing hayang nu kitu. Es kelapa. Heeh. Ngabibitaan. Sama kayak eta kok udah. Heuh ngenta ulah lari ari ngenta mah era kehed api-api meuli. Oh, beli. 4 ribuan gitu. Cebol. Atuh tong disebutkeun ngenta na. Aing Kan dibayar ku bapak. Kan dibayar ke bapak. Warna gas gas aing mah. Beta. Apa nelponkeun ayah teh eta ah anu pulsaan. Jadi jual teh aing eueuh. Alhamdulillah. Mana teh lulus teh sekolah teh? Acan atuh. Hah? Acan lah. Acan lah. Hiji Heeh, iya saya. abang. Abang naon? Abang Ajil. Abang Abang Ajil. Abang Wekuk. Toko udud. Ari, ari hah? Toko udud. Hayang udud. Ari ayah mana ke mana? Itu ayah. Di mana? Itu numi. Wengi Di bumi. di bumi. Keur naon? HP. Ngebengke. Ngorek HP. Oh. Tong ngorek HP wae gitu. Bejakeun bisi bolor gitu mata. Hah? Apa? Panjang nelpon tadi teh di dieu cenah jeung si Alo emang di dieu tadi mah. Ripuh ieu mah euy. Ah gas geus datang deh ieu jelema tuh tingali. Heeh he. Hah? Heh. Aja. Naik tuh. Hah? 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 Ah, nah. Ah. Segana teh. Lain naik ke panggung. Sok gadang manehna. Hah? Tapi lupa kok gadang. Gadang mah kitu budak bujang. Kumaha? Jerawatan. Ieu teh keur cicing di warung viral tuh bisi pajarkeun bohong anu barang beulina oge loba tuh. Oh, atuh Jil ka dieu tah tah. Tuh. Ayo saha tah. Tuh. Wae telepon ka Oh. si Rizky wae. Loba konona mah. Matakna bisi heuh can arapal anu kabeneran liwat ka Bojong Sari atanapi ka Budijaya. Barang beuli heula eureun heula di dieu. Gitu naon nu eueuh di dieu. Oh, Afif mah sakitnya. Nah, matana baru. Tuh. Anu ngaladanganana ge si Ate tuh tingali tah, tingali jeung Pak Haji na. Diangkat. Jauh banget. Jeung spot ge geunaheun di dieu lamun diuk ngajeng jehe di dieu tuh tingali pemandanganana oge luhur. Dijamin pokona ngadah hadir.